Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Coba Anda buka Shohifah 256. Dari kauluhu wasunanu wasunan nadirukulin. Bismillahirrahmanirrahim. Masuna yang disunatkan nawan naturo kulin numpun asakul sakul saidi minal zawaja ini diserat kemajikan bangun dalam azmi lina sabah dan azam malah nikahi kala nikah wakoga batir jeng dina sami fitpa al-akhari nampo sakul saidi ke anu sejena koyerong awrati nanu sariati awrat makrurati nanu ditetapkan di suruti sorati dina bilang-bilang syarat sholat payang guru mengkanuko menakurwati kawin matikat yang dulu mengkandung porojo minahuroti tiawai merdeka wajaha karena beliau kasih wang puro iroka karena supaya apa jamah porojo jamara karena gelisna si wang puro baka faiha jenungpo karena dua jampana si huro doron tegasna doa tokongna wabatina jeng jona iroka karena supaya nyaho surojo khusyuh bata badaniha karena lemas badana ya cukup ya. Coba Anda uraikan. Bismillahirrahmanirrahim. Dina ieu kaluhu nyaritakeun sunat dan nempo nasakur-sakur lalaki ti antara zaujain antara salaki jeung pamajikan sunat nempo ka lawan jenisna dina sabadang azam kana nikah. Kawartina dina sabadang azam kumaha mun nempo nate dina samemeh nikah. Aino po dina sama menikah mah eta macan tangtu dikawin jadi haram hukumna mun nempo nate dina sama menikah sunat disana sabang dan ngajam kana nikah da ari geus ngajam kana nikah mah eta mah geus tangtu arek menjelang kana serius gitu ngalamar gitu ya. Kokong galbit mati jeng dina sama hitbah sunat nempolnate nya eta dina sama hitbah ari dina sabada hitbah mah eta mah tu sunat danaon dangges ieu hitbah nage itu mun hadisna aya eta di tengah kasauran riwayat Jabir radhiyallahu anhu ari nabi qala idza khotoba hadakum al mar'ata ay arada khitbatina bidalilin al hadis di mana-mana ngahitbah salah seji alam jeung kabeh ka awewe tegas nang maksud kana ngawina atawa kana hitbah nak et awewe kalawan dalilna mangka teu dosa nempo na eta rajul nempo na eta zaujain ka yang pernah eta kul zaujain ka goyerna ka baturna kan sejena al-akhari nempo sakur-sakura teh ka anu sejena anu salianti orang anu sariati orat daan orat tamang ing nalika berhitbah eta teu meunang ditempo oratna nu mana oratna teh makruratin fi syuruti sholati anu ditetepkeun dina pirang-pirang syaratna sholat anu mana orat pikeun lalaki dina nalika keur sholat nya eta ma baina surah wa rupa wai amat eta akur nyata ma baina surah wa rupa ari orat pikeun awewe nalika nyaeta jami ubadaniha ma ada wajihiha wa kafaiha eta orat na pikeun sabur lalaki jeung amat jeung awewe dina nalika keur salat maka eta orat anu salianti orat dina nalika keur salat eta disunatkeun nepi tempona ku lawan jenisna dina nalika keur khitbah ya cukup. Coba Anda simpulkan. Simpul namanya eta disunatkeun pikeun nempo nasakur-sakur salaki pamajikan dina sabak dan ajang pernikah kana perkara anu saliati orat dina nalika kesolat. Untuk pertanyaan selanjutnya, coba Anda tarkib 8 nadruk dari qaulu wa sunan nadru kulim. Bismillahirrahmanirrahim. Kan nadru tarkibna dari pangyut yang nabi illa pada sunnah kuatran pangyut yang koropang nama terlapan kuduma sahabat kalimana isi mupro disegatna tengah bukan segat sama kabur muka sorib
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.